Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadayana, di mana wae ayana, alhamdulillah tiasa tepandang di sareng emangnya. Di Jomantara, di Galura melalui channel YouTube gitu tanya. Channel YouTube Sunda Pituin. Channel YouTube ieu nu mana nayangkeun kebudayaan yang kesenian Sunda. Selaku mang oge gitu nu ngarumasa jadi orang Sunda, hoyong ngalestarikeun kabudayaan Sunda. Nu mana kabudayaan Sunda ieu teh seueur pisan jenisna kitu nya, seueur pisan ragamna. Gitu. Di antawisna kabudayaan Sunda sang seni Sunda anu ku emang ayeuna nuju dimulai dilestarikeun kitu nya. Nah eta mangrupakeun dongeng Sunda. Dongeng Sunda ieu istilah nama tos dikapungkur gitu nya ti emang nuju alita ge tos aya dongeng Sunda kapungkur mah dina radio gitu tah ngadangukeun dongeng Sunda teh. Aya kiwari mah tos aya di channel YouTube gitu tah pamirsa sadayana. Mangga atuh isalna mah ka pamirsa sadayana anu mika cinta mika resep kana budaya dongeng Sunda kiwari mang bade medar carios enggal gitu tanya pamirsa sadayana nu mana mudah-mudahan ieu tiasa mang konsisten isalna nuju ngaluangkeun waktos pamirsa sadayana. Mang bade ngagelar dongeng enggal, dongeng anu di juru dongengan ku Mang Dedi Mulyadinata. Kumargi alhamdulillah kitu nya diantawis isalna mah anu satia satu manco ka channel Mang ieu teh seueur anu diantawisna mika cinta mika resep ka pendongeng Mang Dedi Mulyadinata. Walaupun mah anjeunna tos teu aya tos ngantunkeun urang sadayana tos almarhum, mudah-mudahan mantena ayana di alam barzah kenging magfirah di Allah Subhanahu wa taala. Pamirsa sadayana, dongeng anu bade dipedar ku Emang nyaeta judulna Wasiat Bapa karya Ki Leuksa. Wasiat Bapa ieu isalama di alpukahan ku Emang nyarira sebagai admin di Sunda Pituin. Mangga ka pamirsa sadayana mudah-mudahan ieu sing tiasa janten hiburan kanggo pamirsa sadayana, sing tiasa janten pangbeberah manah kanggo anu maranahna nuju galau kitu nya, sing tiasa panglipur kalbu kanggo nu kalbuna nuju isalna ngoloncewang gitu racus cos ka mana wae kitu. Sing mudah-mudahan oge sing tiasa janten rencang tina kasepian, rencang tina segala aktivitas kanggo pamirsa sadayana anu satiasa tuhu ngebandungan dongeng di ieu channel. Mangga atuh ka pamirsa sadayana supados teu nyangkolong kana waktos urang ngawitan wae dongeng Sunda Wasiat Bapa karya Ki Leuksa di juru dongengan ku almarhum Mang Dedi Mulyadinata. Sok atuh kaparayun sadayana geura melanco dina hapena sewang-sewangan. Prung ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi Mang Dedi baraya-baraya ki Sunda saantero jagat raya. Alhamdulillah kiwari Mang Dedi baris madarkeun hiji carita anyar dina judul carita Wasiat Bapa karangan Ki Leuksa. Anu mudah-mudahan ieu carita tiasa dibandungan ku para pamirsa, tiasa bulungan saena, tiasa ingkahan angkau. Sate acana atuh ieu carita dikawitan tanapi bagian anu munggaran. Mang Dedi atuh kalih Ki Leuksa salaku pangarang sanduk-sanduk paparakun kepada kaum dangu sadayana bilih. Dina ente eusiding ieu carita aya ngaran anu sarua, aya nami anu sami, tempat padumukan anu kaguras kagaris. Ulah kira-kira nyahapunten lunya naon margina margi ieu mah karangan samata-mata teu aya sangkut paut sareng kaum sadayana.
boh jenengan boh patempatan. Dumasana hal eta ulah kirang hapunten abdi si pilih mangga kusuk bahasa kiran mawakeun anak kiran gitu nya. Ulah kirang hapunten we nya. Tah kudu gitu mangga atuh nuhun ku mangrupi perhatosanana mangga atuh kiwari urang sami-sami panpagian anu bareng dina carios wasiat Bapa Karanan Ki Leuksa. Mangsa alam khususna langit angkub estuning mata keun. Mega hideung pagupulung di alak paul ngalalawang kajalma anu kerumingkang. Jiga anu ngabibira kajalma-jalma anu keretunggara. Geus leuwih 10 taun lembur nu katelah Cidahu teu oleh guyur. Mun seug diibaratkeun ka jelema mah keur meujeunna sedih kingkin loba kanyeri, nalangsa loba kasusah, baringung loba kapaur. Unggal minggu humarurung, unggal bulan midangdam. Tepung tahun tambah bingung. Naon sababna? Sabab mangsa harita teh keur meujeunna banget dodoja. Loba pisan kaributan di mana-mana. Anu dibalukarkeun ku ayana gerombolan atawa DI anu maratuh di piluweungan. Lembur nu katelah Cidahu hiji lembur anu ayana di sisi leuweung, di sisi gunung anu singkur, jauh kabedug anggang kadulag. Disebutna ge sisi es tuning singkur, pasisian pisan. Atuh munasabah, lamun pangruksakna teh. Naon sababna pangruksakna lantaran jol kadawak jol kopisan. Mun seug aya gorombolan datang teh geus teu bisa menyat atawa ngejat. Sarta geus tangtu loba korban anu cilaka. Boh jiwa, boh harta. Geus lain saeutik-saeutik. Imah anu kaduruk geus teu kaitung. Nyawa anu ngalayang geus teu kabilang. Duruk jeung pencit teh geus lain carita aneh. Angsa alam poe eta kira wanci lohor teh geus angkeub alam teh. Padahal tadi mah padon poe mending moncorong bengras. Cahayana moreret estuning mata klieur kanu keur lumampah. Harita di jalan satapak anu jona ti pasawahan. Aya hiji tangtungan awewe tengah tubuh. Ngadungklik weh ngagandong suluh gararing. Leumpang sumuk rumanggieung beungeut bareubeung bulairan kesang. Arina napas ngahegak bakat ku capek meureun. Barang jo teh kaburuan. Luprah gandongan teh dibebeutkeun. Suluh sahurun ngagorolong ngadekatan tihang golodog. Koloyong eta awewe teh atuh kana golodog gek diuk bari jeung ngepretkeun kesang anu renung. Dina beuheung bari jeung ngusap kana beungeut. Sajongjongan mah eta awewe teh teu ngomong. Ari panon melong weh kaburuan. Napas ngahegak dibarengan ku dada anu turun naik. Kesang atuh kalah beuki juuh dieureunkeun teh. Baju kabaya anu geus belel sarta arewing jadi baseuh. Buuk anu ngaruwig dipapaes ku kembang kirinyu. Urut tadi ku kurusukan di nubala dina mangsa keur ngalasuluh. Sabot keur jongjon ngaeureurkeun kacape, torojol budak lalaki kira-kira umur 15 tahun. Mamawa kolecer jeung koja butut lung koja teh. Harita ka emper. Ari kolecer diselapkeun kana bilik carang. Jangan oing mah tuh. Oing teh lapar yo. Ceuk kata budak bere nepakan beuteungna.
Bari gek diuk digireun nu jadi indungna. Atuh puguh indungna teh meuli buncelik bakat ku ambok. Lantaran kelakuan anakna bet anger we. Malahan mah kalah bekiparna jigana teh. Indungna nu katelah bihati poho kana kacape. Geantawang we nyarekan bari jeung panon molotot. Cik atuh sate toleng. Ari sia boga panon tabanto. Nah teu katempo kumane apan kami teh ieu kakarajol. Tes Cileuweung nguruskeun kejo tadi dengan eueuh suluh sateuk-teuk acan. Sobane tu aya kejo poe mah tuh mang. Kana aya ngeunah keur lapar kieu mah. Uing teh lapar hayang ngawadang. Sekan we kolecer jeung sumpit. Dititah ngalah suluh mah ku kolot teh mumul. Ukur ngome sumpit nu eueuh guna jeung mangpaatna. Ngalah suluh atuh aya yang nyatu mah. Ulangan ulin jeung ulin we pagawe. Cek bihati beuki keheuleuan bae. Da eta huntuna ge kakerot panon molotot. Katempona es nuning mata kuatir. Ngadenge omongan indungna kitu pok harita. Apaan geus kamari ngalah suluh mama. Dahar oge geus we atuh nu kamari atuh. Ingat si mama kacida-cida teuing atuh da sia mah kawas bolon we lampahan teh talengkik atuh sing mikir atuh apan maneh teh geus gede geus meujeunna nulung ka indung nah rek kitu wae lampahan maneh teh nah moal aya elingna nah arek nyiksa wae ka kolot sing euy atuh teh geus gede maneh teh geus jelug geus gede tanaga. Maneh teh lain budak ayeuna mah. Lain budak. Cek bihati harita nepikeun ka ti peperket bakat ku jengkel kanu jadi anak. Lamun teu inget mah hayang sahing-hingeun ceurik ari sabab kalakuan anakna nu katelah si tolengan hiji-hijina teh belong pisan beak hareup. Tara kaala pisan gawena jeung teu ngagugu kana naon rupa omongan nu jadi indung. Ari unggal poe gawena teh si toleng ulin we jeung sobatna nu katelah si Enil. Nadenge omongan indungna kitu pok deui si toleng harita. Geus mah. Teu matak leungit lapar di omongan kitu mama. Ceuk si toleng bari geblus asup ka imah leumpang dina palupuh bari jeung gegejling. Ari bihati nu jadi indungna ukur ngurutan dadawe bari jeung panon mah cari nakdak. Jero hate mah cumrit sasambat kanu maha kawasa. Muntang tulung sangkan anakna dililirkeun hatena, ulah bedang jeung wangklang juga ayeuna. Pepeurieun atuh anu jadi bapana, can aya beja-bejana acan. Teuing di mana ayana? Sarta teuing kumaha nasibna. Lantaran naon lantaran geus 2 tahun atang-atangan teu aya balik. Jeung teu aya laratanana. Tukang-tukang mah sok aya eta ge datang. Bari ngan saukur sakedeungna oge atungan hanya kalna teh tara nerangkeun kaayaan jeung padumukan. Sarta datangna teh ukur sajorelat tara tepung jeung tetangga. Rumrang atuh harita. Piring seng kana seeng disusul ku bobok sangu anu ngakulutuk kaburuan. Jigana bae si toleng ambek-ambekan lantaran kakarata kana pago eueuh nanaon parongpong eueuh dahareun malah bowo ko kejo ge kosong tetenong tos belong teko kosong ya awak kejo caramai acan atuh ngejo gitu tadi cemah ngaon wae pagawean ke atuh cek si toleng digeleneng kadenge leumpang breg-breg katepas bari jeung segala dilupa. Ngadenge kitu bab we bihati mah nu jadi indungna teu nemalan. Ukur nyusut cipanon bari jeung narik napas jero. Sup ka dapur terus muka pabeasan barang dikodok teh geus jero pisan. Dina biritna karampa aya beas kira-kira 2 canggeumeun. Kalawan teu loba omong. Eta beas diwadahan kana boboko terus dibawa kacai jigana bae rek diisikan.
Bareng jeung leos nabi hati kacai, terojo hiji tangtungan jajaka kagok sapantaran we jeung si Toleng mah. Ai pangawakan penek bisako, buuk jocong, sarta celina rada rebing katalahna teh si Enel. Naon deui sacenggil? Geus jadi wae maneh mah ka dieu sia. Cek si Toleng bari melotot ka sobatna. Tapi si Enel ukur nyerengeh teu ambek dikitukeun teh. Lantaran geus apaleun kana adat si Toleng. Sup ka emper, terus gek diuk beri jeung nyarane kana bilik anu geus leucir. Tok si Enel harita. Ongeng. Tadi nyewek ulin ka leuwih hawu. Di dinya loba lau parai jeung beunceul leuh. Pating aya bring macak amitna. Jiganya mah mun dipasangan bubu teh euy moal burung untung. Moal kawas anu dileuwih konod. Cek si Enil ngabibita. Anu diomongkeunana teh tawa manu. Sia mah. Bubuna ge ruksak anu uing mah sia teh ieu. Bocor seueuna euy. Aya maneh goreng. Nya banyak teuing omea nya atuh. Jangan budang kene ieu engke yang pada asalna. Udang nyahun moal burung untung. Ngadenge kekecapan sobatna kitu. Si Toleng teu nimbalan. Karasa deui beuteungna lapar lantaran ti isuk can kararaban sang. Karek kadahar beuleum sampu kitu ge sapoto. Angin aja moal ieu eng. Hei, mun arek nyewek arek nyokot bubunya. Arek lah nah deui. Tapi hayang dahar heula euy. Inung uing keur ngisikan. Jagoannya kedeungnya geus bisa kejo lah. Jama alila modenan. Ya atuh. Kabur murid manjeng nya teh balikna Jakarta mah. Tembana si Enil setengah maksa. Jikana bae hayang buru-buru menang putusan berenang. Sabot kitu kurunyung bihati datang lek bobok kebuntung beri jeung ngajingjing. Lodong dieusi cai. Katempona bangun anu lungse pisan. Rek ti kitu meureun teu meureun atuh. Lantaran urut tadi ngalak suluh oge capek keneh. Katambah cai teh jauh kudu kawahangan. Aya oge sumur di imah Mang Karim. Jero pisan estuning mata koream pikeun himbana. Iya. Ai ka mana deui? Ieu ya kieu geus saged euy. Cek bihati beri jeung ngaraneg panon melong weh ka si Enil. Mamanya mi ameng we. Mun moal ka mamana mah pangmulahankeun suluh awi atuh. Keur pancar. Itu suluh basa hungkul sok. Sok hese hurung ujang. Bade kacang kaki dadap bi. Bade nyusulan pun bapak. Cek si Enil sarita hoream dititah digawe teh. Beungeutna ge rada beureum. Cung atuh gerein itulah arulin wae pagaraga mumul jeung ngedul. Ulah kitu budak ngorama. Mata tuh kabisa moal aya kamajuan. Tembana bihati beri jeung sup ka dapur. Hatena mah keuleun ka si Enil teh. Anu sok mamawa teh bener bae ka anakna nu katelah Toleng. Padahal mah sarua jeung anakna. Harita si Toleng ukur nyerenge, diukna dirobah jadi jangkeup nangkeup tuur. Panon atuh malohok ka jalan. Nampokeun anu lalar liwat. Ari si Enil teu ngeunah cicing diukna ngisan we bari jeung haharewosan. Ada mamua ya ha. Un aneh hayu samulo-mulo era dewek mah euy. Digelendeng kunyung maneh. Jange teuing sacenggil. Kapan maneh teh geus apa kana adat inung uing. Anggap kaleng rombeng. Da tara nyiwi tara carewe ge. Uing mah tara mikiran omongan inung lah. Ya geus apa kana adatna. Tapi jadi dewek panana sia tuh. Lantaran tadi teh di imah tas digelendeng deh. Kusaha? Aku inung uing. Jaba dicarekan je ku bapak nih. Pedangannya. Si Toleng penasaran juga nu hayang nyaho.
Tumira dosanya mah. Nya da kudu puguh atuh sia teh nya. Tapi rata teh pira naon jeung deui uing mah. Teu nyaho sarta teu ngarti. Mun hayang puguh mah kudu dibejakeun kawing. Eta pedah ngajua anak doma ka Bah Wiryo. Bebeja nya tah henteu. Duitnya dipake naon atuh sia ku sia mah. Ieu kamana ayeuna duitnya? Duitnya meak dipake jajan di warung Bicio. Ai sasana mah di Pakun Siong kali sabatang duit. Pantas atuh sia manggil. Bapak maneh jeung indung maneh emek be. Sabab duit dipake meuli udud. Mun dipake meuli muning mah geura moang-ang. Cek si Toleng bari jeung nepaktu di sini bari jeung cicengiran. Menang muning kumaha nya jadi pake jajan oge. Teu seubeuh. Nah salah kitu kalakuan dewek teh kitu. Nya atuh sanil. Nya puguh wae salah mah. Ajaba lamun naon. Nya mun mereka uing. Eta mah teu salah. Salimi tah. Urang lima kejip lumayan ye keur meuli bako. Cek si Inil bari somikeun duit ka si Toleng. 2 perak kencring puguh we. Si Toleng teh meuni duit 2 perak teh. Gancang di tampanan pok harita. Mun kieu mah maneh teu bener. Mun kieu mah maneh teh bener. Teu perlu disalahkan. Nuhun ye kuing ditarimakeun nyepek dawan kedeungnya. Kuing rek nepungan inung heula. Cek si Toleng jung nangtung paroman marah mai. Nya tapi kudu tulus masang bubu. Beres lah gampang. Si Toleng ngaleos muru ka dapur. Kasampak indung nati keur mirunsin anu hese urung teh. Kalakah mulek haseupna estuning matak jengkel, matak geulih kana panon. Bihati geus reumbai panonan. Buukna kuyumut ku kebul ti hawu. Boga jeung atawana jeung mah henteu mah. Bara-bara jangan sia. Kayak teu boga. Karena bubur oge hares sulung bahasa. Cik atuh bantuan Toleng. Pangmulangankeun pancar kadinya. Ngarotere hurung. Ulangan hayang ngatuna wungkul. Cek indungna dan kulutus. Keheuleun kan si Toleng nu jadi anakna. Aya mamni teh kabosan ngagalanangan teh. Katuh. Jurut si Toleng harita muru kaburuan. Kencis ini kabelah kidul. Tekung selila geus datang dari bereja mawa awi garing menang netekan. Tapi jika urut cukang tadi. Ya, mah yo. Orang gadanya mah. Sok, kuy mah hurung sok. Jeung deui bisi teu boga jeungeunna mah meuli we lauk aing mah cio. Ya duitnya yo. Cring ngalungkeun duit kana palupuh. Indungna colohok. Lantaran kakala harita anak nambet mere duit. Da biasa nama ukur menta. Duit teh mana eta teh jang ujang anaking. Kade menang mau sia. Ye, kieu mah goreng hate wae. Pamere teh si ini lumayan keur meuli lauk asin. Ulah loba sangkaan teh puguh mah. Eta teh ladang anak doma. Ngajang ngajual. Bisi dibadog deui ku goremolan. Tembana si Toleng. Leos muru katepas nepungan sobatna. Ari bihati teu ujug-ujug percaya kitu bae kana omongan jadi anak. Kop eta duit teh dicokot terus nyampurkeun ka si Inil nu aya keneh di emper. Barang gok oge terus harita bihati. Aing teh jak Nil. Namanya terus ngajual anak doma. Ini make bangan anu dipayot oge dipaling ku kodamolan. Dibawa jeung indung-indungna. Yumancak yung kimatan dihakan batu mah melihat leuwih hade dijual ngadah tareh kadahar. Tembal si Inil sarua dipinter ngabohong pikeun nyembutan kalakuan anu teu bener. Deun tore kitu mah. Nuhun ujangan. Cek belat leos we ka dapur. Ret deui kana suluh awi bihati ngajenghok. Lantaran apa pisan kana eta awi teh. Najan geus dibelahan oge atuh moal samar. Astagfirullahaladzim, itu kumaha Aris Toleng. Jika cukang it di belahan kieu lieur atawa kumaha
budak teh. Aya we, yeuh mah yeuh. Leos deui atuh katepas meuni geus kakerot rek nyarekan ka anakna. Napas meuni ngahegak. Beungitna geuneuk barang gok si Toleng jeung si Ineu teh geus eueuh. Malah panto oge teu dipeunutkeun peuneuten acan. Atuh puguh bihati teh meuni ngagigir nafsu. Gejlin turun kaburuan. Rarat eret sugan jeung sugan anakna katempo keneh. Tapi geus teu teh mung bujur-bujurna acan teu kanyahoan leosna. Allah, Robin Wagung, tuh kumaha ngawaras. Asa kabina-bina teuing ka indung teh Toleng. Kumaha mun Bapak RT ngadakwa ka dieu sia. Meureunan aing nu katempuhan. Ceuk bihati bari garus hingsat. Tegenah cicing kidi kapipir tapi teu kebat balik deui atuh kana deukeut golodong. Kalacat unggah ngahulang sakedeung gejig dia turun bari ka karot huntu. Ari biru hati sama rampak sama polah. Loba kapaur jeung kahariwang jaba amak deuk anakna. Sabot keur bingung kitu kurunyung aya hiji kolot nyampeurkeun semun rusuh deui jeung ngamuka keheul. Atuh puguh we hati beuki geumpeur. Panon atuh harita. Colohok kanu anyar datang. Hei, Bi, kamana si Toleng? Aya di imah tawa awe yo. Itu cek anu anyar datang napasna ge ngahegak datang dadana turun naek. Da aya naon atuh Mang Karim? Da teu aya di imah. Si Toleng mah kudu keur bingung kuring teh keheul ka budak balaweng. Cek bihati tambah rewas beungeutna atuh harita robah jadi pias. Ari eta lalaki anu katalah Mang Karim teh buru-buru ngajawab. Manehna sadar yen dirina geus kolot teu pantas ngumbar ka keheul. Geek diuk dina tungtung golodong. Memeh ngomong teh ngusap heula beungeut terus istighfar geus kitu kakara nuluykeun omonganana. Kieu teh behati nya. Bieu teh kuring kalebak rek nempo doma cekeng teh nu keur diangon peuntasieun susukan. Ari jo kadinya loba barudak anu tos ngarit. Teu bari samontas barudak teh sebab cukangna leungit cenah. Ari susukan keur gede cai deui sarta barudak mah teu bisaeun da mawa jukut. Sanggeus ditanyakeun kanu aya di dinya aya nu nerangkeun saurang. Yen cukang teh cenah diruak ku Jang Toleng. Ku Tuang Putra diteuk-teukan dijieun suluh cenah mah. Nya terus atuh ku kuring teh disusu ka dieu. Maksud deuk nanyakeun ka Jang Toleng, nah nya tawan teu lamun nya marek dipenta tanggung jawabna we. Kasugri pamirsa sadayana di mana wae ayana kiwari masih keneh ngabandungan dongeng anu dipedal di Garura. Dipedal ku Mang selaku admin anu nuju di pedar nyaeta judulna wasiat Bapak kitu tah pamirsa sadayana. Pamirsa sadayana anu satia satuhu ngabandungan dongeng di Garura di channel. Ieu dongeng munggaran gitu nya anu dipedar ku pendongeng Mang Dedi Mulyadinata. Anu digarap ku Mang Islama selaku admin bade nyuhunkeun masukanana ti pamirsa sadayana kanggo gelaran dongeng ieu salajengna kumaha saena kitu tah. Kanggo suara Islama Mang Dedina anu nuju ngadongeng saena ngobekson atanapi henteu kitu tah pamirsa sadayana. Nyuhunkeun masukanana mangga di kolom komentar kanggo sepados langkung tumaninah gitu kan nya ka danguna ieu dongeng pamunut ti pamirsa sadayana. Mana pamunut nu paling sae, pamunut anu paling seueur anu Islama. Insyaallah kumaha bade diterapkeun dina gelaran dongeng anu salajengna. Kitu tah pamirsa. Hapunten hatur nuhun diantos masukanana ti pamirsa sadayana. Mangga atuh urang lajengkeun dongengna. Prung Adenge kekecapan anu Mang Karim. Bihati beuki pias bae beungitna. Bibirna ngageter arek ngomong asak heurin kulit. Hati dateuing ari si Toleng. Aya anak balawang teuing. Duh kumaha ngawarang anak teh atuh Mang. Kuring mah geus iya. Ulah kageumpor Bi.
Ieu mah nanyakeun heula. Nah nya si Toleng anu ngaruagna atawa lain. Nu mata kuring teh nanyakeun ka mana ayeuna budakna si Tolengna. Ya Pak. Ya Karim. Tapi sabot kuring ke dapur geus ngiles manten. Kanyahoan leosna. Pugutas di dalenan kuring oge. Da teu kalap pisan gawena di imah teh teu boga suluh. Menguruskeun. Adi tadi dititah melahan pancar cek ente keun ngahurungkeun seuneu. Nah atuh kalakah mamawa suluh urut cukang. Cek Bihati bari jeung urutan dada meper amarah. Aduh. Jadi nyaan yang ngelacukang teh. Mang Karim. Tuh aya keneh di dapur awin oge. Kuring teh teu wani meulem da sieun katempuhan cek ente. Manggawe cokot deui cuma si potongan mah tuh Bi. Mau bisa dijieun cukang deui atuh. Waduh kumaha tuh Mang Karim da. Geus dibelahan kali subah kawu. Cing kuring hayang ngilikat lah. Mang Karim gontoyong muruk lawang dapur. Dituturkeun ku Bihati baranggong. Mang Karim gogodeg bari cabang sabulan katukang kungsi ngaganggu muning patwa kampung. Eta muning diasupan gaang celina nepikeun ka ngamuk di jero kandang. Akibatna kandang amuradul. Malahan mah muning nage kabur bari jeung ngamuk. Tah gening eta mah kumaha lamun geus kieu. Bihati nunjuk kana beungkeutan awi urut cukang teh. Ari Mang Karim kalakah melong kana hawu. Haseup mulak tapi suluhna teu dek teurak. Da bararaseuh teh. Bingung mikiran babanyit sahulu ya. Matak jengkel sarea kuring maduh hariwane. Sok sieun jeung si Enil ngaruag sasakna teh. Sabab si Enil ge tas dicarekan ku kuring teh. Da bohongan atuh ngajua anak doma. Teu bebeja. Jabat dimumurah deui. Cek Mang Karim ngomongkeun ka keuheulna da boga anak sarua bandelna sarta nyobat jeung si Toleng teh. Atuh puguh Bihati ge bukti wasin. Sabab manehna geus narima duit ti si Enil. Ngaku mah ngalakonna cenah Mang Karim. Elo kana mah kieu pono. Da meureun ibi oge geus apa kana adat si Enil mah. Teh bedana we jeung si Toleng lulus tunjung pejuh teh aduh. Anak doma tadi nangna nengnek ku kuring teh lakada dijual di mumurah. Terus kumaha ayeuna? Teu kumaha dicarekan Dicarekan hungku da domana oge geus eueuh. Duitna geus beak deh matak taak punggung gede lah. Cek Mang Karim beri leos ngaleos bari jeung gagaro-garo teu ateul. Tayuhna bae hatena beuki jengkel mikiran beri anak jeung Jang Toleng. Bihati mah colohok nampo Mang Karim indit teh. Ret atuh kana suluh urut cukang. Ret deui atuh ka Mang Karim nu beuki anggan. Jelas pisan ngajugjug kasusukan. Ari Bihati harita teh teu panjang mikir. Radeyeung we tasuluh awi teh dikele terus atuh dibawa kasusukan. Maksudna mah deuk dipulangkeun kana urutna cenah. Barang jauh tadinya waktu cukup mangsanya kapan. Cag paripang miarsa, ye carita urang tudah heula. Kumaha atuh lajenganan insyaallah made bari istirahat sebagian anu kedua. Hatur nuhun loh kumangrupi perhatosanana lujeng gandung kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kurang cekapkeun heula dugi sakieu pamirsa dongeng Sunda anu dipedar dinten ieu dongeng munggaran anu judulna wasiat Bapa karya Kileuksa anu didongengkeun ku almarhum Mang Dedi Mulyadinata. Hatur nuhun ka pamirsa sadayana anu tos ngabandungan ieu dongeng satia satuhur dina ieu galura dina ieu channel menghilap sarana diantos kumang ya pamirsa sadayana. Sakitu heula anu kapiatur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak